Ari artis mah kararasep teu jiga si Akang mehong. Ah, tapi piirahaeun si Akang jadi artis. Lamun si Akang jadi artis, aing bogoh moal nya ka si Akang. Sia geus boga salaki nempuan lalaki bae. Aing mah nempuan ge nempuan foto artis opa, lain jeung pisalakieun, lain jeung gaganti si Akang. Terus sia kabitanya hayang boga salaki nu ganteng. Meureun be opa si Akang mah remid, beungeutna ge ramijud. Tarimakeun bae lah Eka. Eta si Aono jodoh sia. Kalah nyeungseurikeun aing sia opa. Sia mah goreng milik Eka, boga salaki nya hauk, nya remid, nya teu gawe deui. Repeh sia opa. Sia ge bogoh keneh ka si Akang. Eta mah bareto Eka. Lah sia bogoh keneh ge ka si Akang. Repeh moal sia diwawalan sambel sia ku aing. Sia bogoh keneh ge ka si Akang. Ayeuna mah geus teu bogoh aing ka si Akang Ono. Teu bogoh sih nyampur-nyampurkeun si Akang bae. Si Akang mah geus jadi salaki aing opa. Sia mah beungeut tembok. Eka, si Akang Ono salaki sia tea. Pan manehna beda ti batur. Goreng jasa ku aing rek dipajangnya. Naon siapa? Arek dipajang. Hooh, Akang Ono. Ku aing rek dipajang di Dipajang di mana siapa? Dipajang di museum.